hayang bisa hari esok baik teh ya perbaiki hari sekarang ya. Bener. Cerita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Hari kamari mangkarna teh ngalongok beroh teh di rumah sakit. Beda we dina rombongan mobil kuring eueuh mangkarna teh katingali. Kuring oge ngalongok dan memang teu sarombongan. Jeung rombongan mobil dinya da kuring mah kadituna jam 8 peuting bareng jeung pamajikan ulang ti mertua. Oh pantesan pengen teu ningali. Kuring mah mun teu salah teh bada magrib kaditu rombongan teh. Ya kuring mah pada magrib teh langsung ke mertua ti pamajikan. Nah mulang ti mertua langsung we ke rumah sakit ngalongok biroh. Oh gitu. Lain mangkarna sakula lieur ieu mah kamari eta pas ngalongok biroh ningan di rumah sakit. Nya tepikeun ka saruangan eta panyakitna sarua kabeh geuning. Asam lambung. Kumaha tah caritana? Nah lieur kumaha dan biasana oge hari ruangan masuk dikombokeun sesuai jeung penyakit anu diderita ku pasien termasuk ruanganna biroh. Nya kebenaran eta teh ruangan pasien anu penyakit asam lambung. Kumaha kitu kan biasana kitu. Biasana ge teh kitu karena dina saruangan teh biasa nama sok rupa-rupa penyakit anu diderita ku pasien teh. Ieu mah kabeh rempeng, ieu mah asam lambung penyakitna. Ya atuh meureun eta mah kekak beneran we pasienna kabeh penyakitna asam lambung. Nya we atuh jeung teh meuni siga nu janjian yen penyakit wae mun kudu disaruakeun. Aduh. Oh nya eta mah karena sugan ka mangkarna kamari nyarita eta beroh kunaon bisa kamudi eta asam lambungna. Emang mah pas maneh kaditu eta beroh ataupun salakina teu nyarita kitu masalah lambungna kamu deui. Pas kuring tadi jeung rombongan teh kabeneran beroh teh keur dipariksa ku dokter. Jadi kuring can sempet nanyakeun jeung can sempet ngadangukeun caritaan ti salakina atau ti berohna. Ari nyarita ka kuring mah gara-gara mie instan eta kabita ku incuna ngadar mie instan ejo ngahuap we manehna teh eta selang sajam beuteung murid asa teu kuat pisan. Atuh deui beroh teh geus puguh boga panyakit asam lambung. Naon kabita kana mie instan anu didahar ku incuna. Beroh. Gela, kan mangkarna ge pernah boga riwayat asam lambung nin. Eta kumaha bisa cager? Nya kan kuring nyarita pengalaman keuna ku asam lambung teh. Jeung beroh jeung salakina panjang lebar ngaler ngidul nyaritakeun pengalaman kuring. Dan nu sabenerna mah lain tina dahareun we asam lambung teh. Terus gara-gara naon atuh mangkarna? Kan geus puguh tadi mangkana nyarita oge gara-gara dahareun eta mie beroh bisa ayeuna ka rumah sakit deui teh. Ya memang kamari beroh teh sareatna gara-gara ngadahar mie kamu deui asam lambungna teh. Tapi maksud kuring ya disebutkeun lain tina dahareun eta si penyakit asam lambung teh. Jadi aya akar permasalahan anu kudu dibedah, anu kudu dileungitkeun eta akar permasalahan dina pamikiran we. Naon hubunganna mangkarna eta penyakit asam lambung jeung pamikiran anu kaganggu? Kuring mah asan teu ngarti ieu teh mangkarna teh kuring mah karak kadenya ieu pamikiran jadi karena penyakit asam lambung. Ada pasti muang arti mana ge we. Da kuring ge baheula teh teu ngandel. Bingung. Anu ngabejaan.
tong bating lupa pemikiran untuk para rubuh nikmati we hirup di dieu poe ayeuna bating mikirkeun isuk ataupun baheula bisi kering pikir padan we katempuhan geus boga penyakit bangke hanjakal itu tahu we nu ngabejaan ka kuring teh tapi da kuring tetep we baheula tetengana nu aya kuring teh hayo we sakedeung cager sakedeung nya ayeuna gering deui cager deui supaya kita anggar eta kene beuteung deui beuteung asam lambung mun teu tukak lambung nya we pikeun kaliereun pamajikan ge nu ngalieurkeunana mah geus ka dieu geus ka ditu berobatnya ka dokter agar keneh wae ieu teh setiap saminggu 2 kali ngumpra deui gitu si beuteung teh geus teu bisa jadi kondisikeun ya baheula teh kitu we nya ari jelema mah meureun lumrah mangkarna ayeuna boga pamikiran ka hareup ataupun ka tukang lamun pamikiran ka hareup meureun mikiran masa depan lamun ayeuna mikirkeun ka tukang berarti meureun aya masa lalu anu masih keneh narep dina pamikiranana anu kapikiran ngan heueuh urang mah nu teu ngartina teh kunaon tina pamikiran jadi boga penyakit asam lambung tah eta nu jadi pertanyaan kuring teh dieu meureun uhe logisna ya sesuai pengalaman nu kuring dirasa jadi ayeuna kunaon si urang kudu bisa hirup teh gitunya nyadar di dieu ayeuna poe ayeuna itu ulah nyondong ka hareup ulah nyondong ka tukang teh supaya urang teh teu kaganggu tina pamikiran contohna ayeuna nya seperti kuring anu dirasakeun kuring teh pamikiranana sok nyondong teh ka hareup jadi alhasil kuring teh boga rasa khawatir hariwang ya cemas jeung sagala rupa lah anu ngakibatkeun kumaha anu ngakibatkeun ya kuring teh sok telat we dahar nya kasarna kuring teh sok nyiksa awak sorangan gara-gara khawatir anu luar biasa jadi stres kuring teh mumpung mah can kaalami ku kuring di pikiran nu ayeuna teh dahar geuy ge teu meunah kitu kadenya we lamun pamikiran sok mawa nyondong ka tukang ka masa lalu urang teh sok nyeri hate urang teh sok teu pararubuh urang teh teu semangat urang teh teu boga rasa percaya diri tah didinya oke nu aya urang teh kumaha depresi kasienan sagala rupa we nu aya anu tungtung nama kumaha padan deui yang suka temuan teh itu we jadi ayeuna mah nya anu kuring dialami itunya anu geus ka tukang katepikeun ka kuring sabarangkali nya ngarasakeun penyakit asam lambung ayeuna mah kuring sadar diri yen hirup teh di dieu poe ayeuna lain poe isuk lain isukan nya jadi rasakeun we hirup teh poe ayeuna anu keur dijalankeun ayeuna tong teuing loba teh nyondong pamikiran ka hareup ataupun ka tukang oh gitu kardi oge eta pangkarna nya kuring oge kita pernah ngalami ketika kuring ayeuna pamikiranana terlalu teh nyondong ke masa lalu baya teh keremet dina hate teh dengan nyeri hate jeung nyeri hate da kuring teh ayeuna nya mun dipikirkeun wae nu aya kuring teh malah gering mantaklah kuring mah ayeuna mah dibengblarkeun we itu kejadian nu baheula teh geus we kuring teh ayeuna mah di ieu non dipiceun da kuring mah yang sehat karena bung teuing ayeuna terjebak dina pamikiran masa lalu oge karena karti pisan eta obrolan
Jadi nyanya jika nama di iroh teh terlalu nyondong pamikiran ka hareupnya jadi boga rasa cemas jeung hawit non hariwang bisa ngobrol teh nya hariwang meureun nya eta teh jadi nu aya kumaha nu aya manehna teh teu sumanget nu aya manehna teh meureun kana dahar ge meureun teu nafsu kitu we jadi nantinya beunang awakna tah beunang ku panyakit asam lambung lah kahati mah karena ilmu ieu nuhun pisan atunya mangkarna ieu informasina ku pengalaman mangkarna nu bieu dicaritakeun nuhun pisan mangkarna tah kitu we jadi nu intina mah cek kuring nya sakabeh penyakit kuncina mah aya dina pamikiran jadi lamun urang boga pamikiran positif henteu mikiran ka hareup henteu mikiran ka tukang insyaallah badan urang bakal sehat moal aya penyakit anu datang jadi kuncina mah pamikiran urang kudu bener-bener dijaga supaya urang teh henteu terjebak ku pamikiran anu bakal ngarusak badan urang nya anu intina mah tadi meureun we urang teh uang diajar menyadari dan syukuran teh hartina teh sadar lain urang syukur teh berterima kasihnya menyadari bahwa hirup teh mun ceuk bahasa Indonesia nama di sini hari ini sekarang tidak ada hari esok dan tidak ada hari ataupun tidak ada masa lalu jadi hidup teh di sini hari ini sekarang yuk uang nikmati da kuncina lamun urang geus bisa menyadari hidup di sini hari ini sekarang hari esok ge bakalan naon bakalan alus mantep kitu meureun we bener makarna jadi mun urang ayeuna nya hayang bisa hari esok baik teh ya perbaiki hari sekarang ya bener tuh nya ada ari manusia meureun nya karena sok selalu terjebak ku pamikiran sorangan termasuk ya kuring we nu pernah ku kuring ka alami eta terjebak ku masa lalu nu aya eneug yang nyeri hate eta teh aduh nya kudu nama urang bersyukurnya ku ayeuna badan urang teh sehat pandangan bisa keneh ngaraba sampean bisa keneh ayeuna nya jalan terus soca bisa keneh ningali cepeu bisa ngadangu itu nya bibir bisa ngucap keneh urang bisa keneh makan nya kuduna mah urang teh sadar kadinya bahwa nikmat jeung rezeki teh ku Allah teh teu saeutik acan anu dikurangan unggal poe ampuraeun ya Allah